Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Ya para bapak, mewah para ibu, ikhwatu iman rahimani wa rahimakumullah. Masih ngebahas hadis-hadis kaitan sareng pertikahan, utamina nyata pertikahan-pertikahan diwagel ku Allah Subhanahu wa taala. Taina kasempatan ieu panginten aya anu diwagel bahkan dugi ka dilaknat ya pelakuna, dua pelaku nyata muhalil dan muhallalah. Nah, jadi secara umum ikhwan fiddin, jadi talak teh aya dua ya. Jadi aya talak roj'i, artinya talak anu boleh dirujuk. Rujuk teh diuihkeun deui nya, dibalikan deui, diuihan deui pangintennya. Aya engke talak bain. Jadi talak bain teh di mana upami tos ditalak maka eta isi teh tiasa dirujuk ya. Tos bain teh tos tebih nya, kajaba eta isi teh ditikah ku pamagat anu sanes. Tah upami tos ditikah dipirak maka eta risti tiasa ditikah deui ku caroge anu mimiti. Tapi ulah aya kesepakatannya. Nah, ya saya geus 2 kali ya nalak istri moal bisa merenya dirujuk deui mah panginten kajaba ditikah heula cik pangkawin ke nya ku didinya Kang Dadang gitu teh. Tapi ulah ditoel. Nah, jadi eta teh muhalil. Jadi aya muhalil, aya muhallalah. Jadi muhalil mah jama anu dititah. Jadi dititah jama pikeun nikah ka istri anu tos talak 3 ya. Nah, ya joki naon atuh nya? Ojol. Upami muhallalah jama anu nitahna. Ikhwan fiddin imani wa rahimakumullah nya. Jadi dia aya sabaraha riwayat terkait wagelan tentang pertikahan. Jadi pamit talak rujuk mah kan 2. Jadi istri ditalak ya itu boleh rujuk deui. Ditalak deui dirujuk deui boleh. Tapas katilu kali ditalak maka eta isi atau pameget teu tiasa ngarujuk atau isi teu tiasa rujuk deui. Sateacan eta isi teh nikah sareng pameget anu sanes. Tah upami ditakdirkeun nikah sareng pameget anu sanes ditalak, tah maka eta isi tiasa uih deui ka caroge anu mimiti ya bisa CLBK lah pangintennya. Tapi tadi daya katentuan, daya syarat, daya naon-naonnya estuning we kitu pangintennya. Ayo panginten riwayat-riwayatna ikhwan fiddin rahimani wa rahimakumullah nya. Wami kamari mah kan tikah kontrak karena memang daya daya wali, daya saksi pangintennya eta diwagal karena nya menyelesihi esensi pertikahannya. Eta mah hanya sebatas ngalampiaskeun nafsu. Teu naon beda na jeung sato pangintennya. Eta memang kantos dikengengkeun rukhsah tapi dina kondisi tertentu. Tapi akhirnya dicabut deui eta dispensasi teh dugi ka dinten kiamat. Karena esensi pertikahan mah litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddah wa rahmah nya gitu. Eta we nu apal teh nya. Ngan eta-etana. Ya, wa ibni Mas'udin katampi ti Ibnu Mas'ud radhiyallahu an mugi Allah mikaridho ka anjeunna qala sasauran la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallam ngalaknat. Laknat mah nya nembongkeun dosa gede. Dijauhkeun tinu rahmat Allah, meunang adab nu rongkah. Jadi diantawis ciri dosa ageng teh upami perbuatanana aya laknat. Jadi urang meunang ngalaknat, meunang boleh. Tapi ngalanat karena perbuatan, ulah ngalanat karena jalma. Ya, pokok ngalanat orang kafir boleh karena perbuatanna ya, musyrik Allah. Tamelanat orang muslim ge boleh. Tapi karena perbuatanana
boleh tasawiusnya seperti Rasulullah salam ngalaknat kasaha al muhallil kajama anu ngahalalkeun. Tadi dia aya muhalil. Namun muhalil laki-laki yang menikahi seorang perempuan dengan tujuan agar perempuan itu dibolehkan menikah kembali dengan suaminya. Jadi tadi nu dititah nya sok tah saya teh calon istri mantan istri saya hayang balik deui euy lah. Tapi teu bisa cenah da geus talak 3. Takut saya di dinya dibiayaan mas kawinna maharna bahkan dileuwihannya jug kawin heureuyan goda mun bisa mah kawin tapi wayahna tong lila teuing mun noel ge rada komo nepi ka perjanjian teh ulah ditoel-toel acan da itu muhalil. Jadi muhalil teh jami anu dipiwarang pikeun ngahalalkeun supaya ku eta pertikahan teh dipirak si istrina teh halal deui ka cara ge anu sata ieu dilanat. Nah, karena tadi karena esensi pertikahan teh naon? Tadi. Jadi nikah teh sanes ngalampiaskeun saha atau sanes membuat kesepakatan esensi nikah mah tadi ngabangun rumah tangga ngalahirkeun turunan. Mata ketika kontrak kunaon diharamkeun bahkan dilarang karena esensinya hanya sebatas pelampiasan nu jadi korban saya ikhwan pidin istri ya, karena istri itu kan kehormatanna hapuntennya di dinya. Maka kenapa suami wajib memberi mahar sebagai ganti karena kehormatannya ya sudah diberikan. Mata ge sami muhalil mata aya wageulana ge aya di zaman Nabi bahkan di zaman urang ge ari kitu nama taat karena syariat teh kitu nya taat rada nya leuheung gitu geus 2 kali ditalak keheul tah 3 kali talak aing sia geus ditalak meureun aduh bingung paenya gitu neangan nu lain teu payu paenya teh nu daekeun ya ayeuna hayang balik deui dan itu banyak kasusnya. Jadi ari keur ngahiji maguntrang ari geus papirah hayang balik deui geus talak 3 kan kaidahna teu kenging uih kajaba ditikah kuno sanes tah manehna teh nitah nu nikahna teh nyeun kesepakatan sok tikah teh nya mantan istri saya nya supaya halal deui ka saya tapi geus ditikah kade tong lila cerai deui lah ya. Komo lamun teu ditoel mah leuwih hade sok tah yang sabaraha itu muhalil. Jadi muhalil teh anu ngahalalkeun karena dia menjadi penyebab halalna eta isi teh balik deui ka caroge sancana atau al muhallalahu lalaki anu dihalalkeun jadi manehna jadi halal ieu mah nu nitahna jadi eta isi teh karena dicerai ku caroge nu sanes maka akhirna anjeunna euih deui lamun ditikah ku sanes teh dilaknat teh sanes balik deui na sanes nikah deui na tapi eta kesepakatan mun kitu mah atuh siga barang ya tadi pangintennya ikhwan fiddin ya jadi naon harti nah atuh nikah ya. Kalau mau bari raramean tapi lamun hanya kebohongan kedustaan kalbat nikahnya kerenang siga baheula makan di zaman kerajaannya kan budak raja teh ditikahkeun jeung budak raja anu supaya memperkuat kerajaan kekuatan itu nya nikah karena politik karena kekuasaan ya eta teh dina Islam teh ya karena pertikahan mah anu ngajalanin ge ya tadi lain bapana lain indungna lain amangna tapi budakna so jadi ulah dijadikan sebagai kepentingan ya. Boh ekonomi boh politiknya kadudukan jabatan da ieu dilaknat jadi laknat mah dosa gede dilaknat mah dosa jadi urang menang ngalaknat menang tapi bukan ka orangna ka perbuatan
urang kadenya bah dadeng atau bah saha tong daek dititah hese wae jenengan pamajikan teh anu nitah tuh aya tuh mantan istri saya nya cuk ya kudinya asal ieu we nya tapi itu nggak boleh seorang muslimah. Rawahu Ahmadu riwayat Imam Ahmad wa Nasa'i oge Imam An-Nasa'i wa Tirmidzi oge Imam At-Tirmidzi wa sahahu oge disahihkan ku anjeunna. Wa fil babi dina bab hadis ieu ge anu sarua sareng riwayat ieu an Aliin ti Ali. Pami hadis luhur ti saha sahabatna? Ibnu Mas'ud. Tah anu sami sareng riwayat ieu ge ti Ali. Jadi riwayat ieu teh dua sahabatna teh Ibnu Mas'ud sareng Ali bin Abi Thalib. Akhrajahul arba'atu riwayat Imam Opat. Jadi Abu Daud, Nasa'i, Tirmidzi, Ibnu Majah. Abu Daud, Tirmidzi, Nasa'i, Ibnu Majah. Illa Nasa'iyah kajaba Imam An-Nasa'i. Jadi eta ikhwan fiddin rahimakumullah itu mata aya wagelan ge aya kajadiannya bilih urang gitunya menakan kasus siga kieu nya diuningakeun jadi teu kengeng naon ngahalalkeun nya jadi muhalil sebagai orang anu ngahalalkeun oge muhalalah jama anu jadi halal balik deui ka istrina nya panginten kasabab eta isina teh pernah dipirang ya. Jadi nundukeun nya jadi nu namina ya, jami nya nya rasa deudeuh rasanya kangewa jeung kanya ahmada nya kitulah nya tak saur hadis Nabi mah tinu sanes ahbib habib maka haunama pika cinta pika deudeuh jalma teh sawajarna nya sawa ulah berlebihan teh nya dina hiji waktu bakal pirak teh nya bakal pisah bakal ngewa oge pika ngewa musuh anjeun teh sawajarna di ngewa teh ulah kan buktina cerai ku urang sia talak 3 sakalian ai kanyatana hayang balik deui teu bisa da geus talak 3 kudu ditikah kumaha tah kaduhunggan kudu ditikah heula ku nu batur akhirnya nyeun cara tah matak itulah ya tak memang yang ngaran resep ngaran ngewa mah nya sawajar tasawur nabinya mun urang aya kangewa ti garwa urang ti caroge urang ingat cenah kana kahadeanana dai kangewa mah ti mana sumberna ka ambek ka bendu ti setan geus eueuh mah balik deui pitrana aya rasanya kaduhung geuning nya tah aya nya matak sawajar bisi kasusna siga kieu nya ari papanggih mah guntrang ari papisah sono akhirnya aya teh mata kaya aya hadis lagi aya itu kejadian di zaman Nabi atau ternutup kemungkinan di zaman urang sadayana gitu ya. Sangka aya dihanap hadisna ya raos sama itu hadisna teh kahanap heula nya susunana teh kitu nya raos sama. Tapi sawios da urang mengikuti naon nu didugikeun ku kitab Bulughul Maram. Salajengna wan Abi Hurairah katampi ti Abu Hurairah radhiyallahu an mugi Allah mikarido ka anjeunna qala sasauran qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu ngadauh la yankihu zani al majludu la yankihu teu meunang azzanika azzani lalaki nu zina al majlud anu tos dicambuk. Jadi lalaki nu zina teu meunang kawin, teu meunang nikah, komo tos dihukum illa mislahu kajaba ka istri awewe anu sarua. Dia mun zina nikahna. Nah, jadi ulah badannya karena lalaki pezina komo geus dihukum sok sanajan dosana terampuni karena dihukum. Urang boga budak awe ditikahkeun. Jadi anu zina mah layakna pantesna jeung anu sarupa deui sarupa di dieu nya. Jadi layazni meunang nikah azzanil majlud ya ispamegat anu dicambuk illa mislahu kajaba jeung istri anu siga manehna. Ya jadi wazani ya la yankihu illa zaniatan aw musyrikah. Bukan Al-Qur'an mah istri pamegat nu zina teu meunang nikah kajaba ka istri nu zina
nepi ka disajarkeun age oge ka isi anu musyrik teu nepi ka aduh. Jadi pezinah teh boh lalaki tanapi isi teh disarupakeunana disalepelkeunana teh jeung jama anu musyrik. Ada orang musyrik aya aturan nikah, aturan zina. Tah sarua bae keur mane namanya. Rek zina rek nikah ge nya. Nah Islam aya bedana. Jadi ieu dalil pangintanya. Jadi aya naonnya kepantasan kelaya teu pantes nya wa hurrima ala zalika lil mukminin diharamkeun eta teh pikeun jalma anu mukmin. Jadi mukmin mah ya enggak boleh menikahi isi anu pezina gitu kan ya. Ya tapi meureun kajaba lamun geus tobatnya itu. Tobat sebenar-benar istighfar, tobat karena Allah Subhanahu wa taala. Ya illal ladzina tabu min ba'di dzalika kajaba upami atas tobat. Tapi upami ya kitu keneh ya. Mun urang mah hapunten nya selingkuh mah nya. Aya zina mah galak teuing. Ieu mah sanes zina cenah selingkuh. Kan di urang hapunten aya nu kitu teh. Ya. Nu geus umroh, nu geus haji ge loba. Ya lain zina cenah mah selingkuh. Ya selingkuh teh bahasa lemas ya. Jadi lamun rumah tangga saya zina itu harus pirak sebenarnya karena tidak pantas pameget anu zina jeung isi anu bersih itu enggak boleh. Eta ikhwan fiddin rahimani wa rahimakumullah. Di antawis wagelan teh naon? Tadi mah istri anu pameget anu ya nitah ngahalalkeun ya tawa dihalalkeun tanu kadua mah nyata tekeng nikah teh zaman mukmin atau mukminah sareng jami anu pezina eta pezina mah lain layakna jeung anu zina deui nya urang aya istilah nyalametkeun cenah bae karunya da aya nu tanggung jawab bang salametkeun we ku urang cenah juga istilah nyalametkeun sagala. Itu enggak boleh ya. Khonfiddin rahimani wa rahimakumullah. Rawahu Ahmadu riwayat Imam Ahmad wa Abu Daud oge Abu Daud wa rijaluhu siqatun rijalna teh rawi-rawina kredibel. Jadi hadisnya sahih. Nah insyaallah ya. Jadi Quran kan dina jelaskannya azaniatu la azani la yazni illa zaniatan aw musyrikah. Wa zaniatu la tazni kan ini surat Al-Baqarahnya. Jadi sinu zina tekenging nikah kajaba jeung pameget anu zina deui nya kitu desa samulihna atawa sabalikeuna panginten. Tena hadis nu ieu sesama nyambungna sareng anu di luhurnya, nyambungna sareng anu di luhur. Ya wa ana Aisyah katampi ti Aisyah radhiyallahu anha mugi Allah mikaridho ka anjeunna qalat sasauran talaqu rajulun aya hiji lalaki nalak imru'atahu istrina salasan 3 kali. Jadi talak 3 talak bain. Jurang talak tilu aya 2 nya. Aya 2 anu langsung. Abi nalak anjeun, abi nalak anjeun, abi nalak anjeun. Tong ku aing talak 3 sakalian kan aya. Itu jadi 3 jadi 1 ini sebenarnya. Ku urang sia ditalak 3 sakalian. Mana nyanyina ge teh. Ya. Nah, sebenarnya upamanya jami mengungkapkan talak 3 itu jatuhnya 1 kali. Ya, 1 kali ya. Ya. Jadi riwayat-riwayat sahihah pam teu aya istilah talak 3 dalam satu ucapan saya talak kamu, saya talak kamu, saya talak kamu jatuhna 3 enggak 1. Karena kasihan ikhwan fiddin, tamun ena talak 3 dijatuhkeun 3 kasihan. Rujuk manehna. Ya kamu dijadikeun dari zaman Umar mah dijadikeun teh. Keputusan negara karena supaya orang tidak menganggap mudah talak. Tutuna mah kaduhung atuh. Itu bisa dirujuk kajaba kudu ditikahkeun nu lain. Ya. Zaman Nabi mah zaman Abu Bakar tetapi 1 kali ya karena rujuk. Jadi rujuk teh prosesnya kanyaah ka dedeuh Allah ka pameget tawa ka istri nya. Da iker ambak mah atuh sok poho kana kahadean. Ya, kagorengan we inget teh nya mata sok caraikeun sia urang. Wah, ndak ditantang kan. Kadang isi nu memancing kan. Jadi tidak selamanya kelepatan aya di pameget.
Kadang isi anu memancing teh. Sok talak seorang sekali. Kuas urang teu bisa wae hirup sorangan. Ieu kan si suami teh nu tadina moal teh nya ditahan-tahan aya ditangtang mah jatuh. Tah jatuh we pisah teh. Kahulang baru nya. Nya sapoe dua poe masih ganonya ngewa we kan. Geus 3 poe, 4 poe. Aduh biasana nya isuk-isuk teh cik kopi aya roti gitu. Aya sarapan. Duh isi teh biasana weh kieu teh nya komo tanggal muda masuk jalan-jalan bisa wisata ka anu mah nalika diondang batur mah jeung salakina urang mah sorangan ditanya ka mana punan ceuk teh caroge teh. Nah, kan bingungnya tadi denya mulai kerinduan datang deui. Riweuh geuning nya hirup sorangan teh. Mun tiris ka tirisan nya tiris ka tirisannya. Mun hujan ka hujan. Akhirna aya perasaan muncul. Aduh. Munculnya tegenah geuning sagala sorangan teh nya, mandi sorangan, hese sorangan, umah wadah sorangan, isina sarua duh cenah nya. Ripuh nu teu nu jamina nya. Biasa mah tanggal sakit teh ka dieu ka beuli anu ka inu ka anu ka. Ayeuna muncul we teh rasa hayang balik deui. Kita diberi waktu 3 bulan, 3 masa. Fungsina keur naon supaya ngemut, ngimpleng, dibere kesempatan. Teu bisa langsung nikah kanu lain, enggak boleh. Ya, nah didinya memilih matak selama 3 bulan itu si isi masih jadi hak suami pertama. Mun suamina berniat untuk rujuk, maka isinya nggak boleh menolak. Mun aya niat suamina in aradu islaha, lamun aya niat rek lebih memperbaiki diri, nggak boleh ditolak. Boleh rujuk deui ya, balik deui ngahiji. Nah hajat deui teu dijawab kabuleuh teu teu kudu. Asal aya saksi we nya bejakeun tabi teh rujuk jeung anu teu kudu saya nikahkan atuh kudu da masih hakna kene. Ngan aya saksi bejakeun ka tetangga teh nama tos rujuk. Terus kuntreng sabulan teh durdar deui. Beda deui pendapat itu. Karena pendapatanna sok terlalu beda teu anger merena. Nah ya. Durdar deui jatuh deui talak deui kurang sia. Talak 2. Talak 2 tang ngimpleng deui gitu kan kaduhung itulah ada Jawa mah kitu kan gede. Jadi lamun keur deukeut siga nu paket rok wae nya lamun geus jauh sono matak rukun sono teh ibu bapak kedah sering jauh. Nah, bahkan sauna ieu mah nya lamun rumah tangga geus pasea sok langkung sono dikasih kering mah gaduh rencangan hayangna teh pasea we jeung salakit. Nah sok leuwih sono cenah usad. Tapi bener oge. Sok gara cobaan. Entong ini tah teu bae. Sok pangurang geus guntreng geus pasea nya. Kau geus ini itu lebih sono. Tujuk deui, geus rujuk talak 3 we. Berarti kan ketiga kali tak jatuh tak ketiga kali hayang rujuk deui gak bisa. Kajaba eta isi teh kudu ditikah kudu sanes. Naon fungsina tadi supaya si suami terutamanya merasakan gitu ya. Karena beratna karena eta melepas istri. Jadi supaya teu sagawayah teu sangeunahna. Mun ayeuna teu aya talak bain ikhwan fiddin, mun istri bisa dirujuk wah ya, tapi ka 100 kali ditalak kayak kangenahan atuh. Isi teh jadi permainan atunya. Ai kitu mah dibikeun heula ka batur. Kan bener rasa aya cemburu karunya tamatak pas 3 kalimat 2 kalimat diampuni lah ku syariat teh. Ka 3 kalimat hampura teu bisa sia. Dia harus nikah sareng pamegat anu sanes. Lamun teu nikah misalnya isina teh mung nikah kanu sanes enggak bisa dirujuk ku cara kieu. Enggak boleh dia syaratna harus tikah jeung anu sanes. Tapi ketika pertikahan teh bukan hanya akad.
kalebet eta istri teh hapunten kedah berhubungan sareng suami anu engal. Jadi misalnya enak karek nikah cerai encan dituel-tuel acan itu enggak sah teu kaji. Karena nikah upami akad hungkul mah nya. Mun urang nikah teh nya sebatas akad gitu cerai nah otak di dia aya riwayat nanya jadi si istri itu boleh dirujuk ditikah deui ku caroge anu sateu acana dengan syarat istri eta teh ditikah ku caroge anu enggal tapi pernah katoel nya upami can katoel teu kaci kudu nikah dewe jeung nu lain sina ditoel. Ya hadis nanya, ya Islam luar biasa. Ya mau ya di agama lain mah. Wa Aisyah katampi ti Aisyah radhiyallahu anha mugi Allah mikarido ka anjeunna qalat sasauran talaqa rajulun aya hiji lalaki nalak imro'atahu garwana salasan 3 kali. Talak bain kan? Oh di zaman Nabi ge nya talak mah. Suasana islaminya kabina kabingbing ku Nabi tapi nyaangeur ya, itu kan fatazawajah rajulun terus eta istri teh ditikah ku lalaki nu lain ditikah kan karena syaratnya tidak boleh kan dirujuk kecuali ditikah deui terus ditikah summa talaqaha terus ditalak qabla an yadkhula alaihi an yadkhula biha sancan eta lalaki teh mencampur eta istri can ditoel-toel acan langsung ditalak duka dititah duka wallahu alam pokona mah kitu we jadi ku caroge nu enggal teh tos ditikah teh langsung ditalak satacan anjeunna campur sareng eta istri tanggeus apalnya kadenge ku salaki nu mimiti dan istrina teh ditalak ku salaki nu anyar da atuh langsung we fa arada zaujuha maka salakina anu mimiti mikahoyong an yatazawwaja nikah deui ka eta istri hayang balik deui takumaha tuh fasuila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam andalika maka Rasulullah sallam ditaros ngeunaan hal Rasulullah abdi teh hoyong uih deui ka pon bojo nu kapungkur nu tos ditulak 3 sakali tos talak 3 Rasulullah tah aya kabar cenah eta pun bojo teh nya mantan pun bojo tos dicerai cenah tapi candina naon cenah nya beuki atoh eta teh nya dan candina candi teu acan ceuk Rasul teh la teu meunang sia ngeunah wae ane teu meunang hatta yadzuqal akharu sehingga eta salaki nu kadua ngasaan da bahasana ge yadzuq atuh merasakan min usailitiha tina manisna eta istri terus manis istri teh manis atuh jadi usailah teh kan asal teh asal itu madu bu asal itu madu jadi istri teh digambarkeun dengan madu kumaha rasana madu mah manis ikhwan fiddin ya. Kan aneh isi resep madu punya ibu seneng madu resep aduh luar biasa resep cenasan madu mah tapi mun di madu ali tayanya bahasa halusnya Rasulullah ngagunakeun bahasa diplomasi bahasa halus jadi kan mencampur isi teh manis jadi teu kengeng sehingga eta saroge teh ngaraosan amisna eta maksudna mah kinayah gitu nya maksudna bisa mencampurina madza qol awalus sakuma anu kantos dirasakeun ku suami anu pangpayuna suami nu ti heula ya ceuk Allah teh ngeunah wae sia manehnya hayang nikah deui bari can dina naon teu bisa cenah itu bisa mencerai ya bahkan ditikah ku anjeun asal salaki anu kadua bisa ngarasakeun amisna sakumaha anjeun pernah ngarasakeun amis. Nah jadi syaratna teh kedah ditoel teh. Ya pamit teu ditoel mah
teke tahu pamitos dipirak tos bercampur misalnya pirak terus uih deui ditikah deui ku pertama ku salaki anu pertama lamun disina daekeun tagenya daekeun tamun nikah ieu mah wayahna aya ijab kabul deui saya tikahkan deui hajat deui lah gitu ya tong rame-rame teh lah ya nol deui karena kan baru deui nah numpang dari tadi mah kan pas rujuk mah teu kedah lah asal aya saksi gitu ya. Pas rujuk, saya rujuk bahasana tanya pas nikah berikutnya tos katilu mah wayahna kedah aya ya. Ya walimah wae mah kedah aya. Eta ikhwan fiddin rahimani wa rahimakumullah. Jadi tetiasanya itu siga nu tadinya komo siga di halal mah nya dititah sok Jepang tikahkeun tapi ulah dinaon-naon ku urang di buruhannya itu modus kan baheula aya filmna nya ya baheula ya nah, aku ingin pulang kan eta nu ku Krisnamukti apa teh nya eta kan pura-pura jadi suami ya demi uang lah nya itu nu ngajaga kehormatan nggak boleh ya pertikahan mah harus ya kesungguhan. Muttafaq alaih Bukhari Muslim wal abdul muslimin redaksina riwayat Imam Tanya jadi catatannya talak ya talak tadi bagi dua ayat talak rujuk ayat talak bain. Talak rujuk hanya berlaku 2 kali. Talak bain itu pas talak ketiga. Pamit talak ketiga hoyong wih deui dalam artos hoyong nikah deui ka eta istri maka eta istri teh kedah ditikah ku caroge anu sanes ya terus pamit caroge anu kadua mencerai itu boleh wih deui ka caroge anu kahiji dengan syarat kedah campur heula sareng caroge anu sebelumna anu kaduanya. Etalah seputar pertikahannya itu ya pernak-pernik kehidupan rumah matnya ada pasti aya wae kealamannya kayaknya sawiya insyaallah ikhwan fiddin. Mohon Bu. Maksudnya? Mohon. Pamogat mah bebas. Ya. Pamogat mah ulah waka naon. Tos dicerainya ya, keur teu diceraigekan boleh kan sanes. Ya itu panginten aturannya tapi aya sisi-sisi anu sanesnya ya, sisi-sisi anu sanes ya. Ya, pamogat tiasa teh kitu teu tiasa ya. Tapi ge dengan syarat pami istrina hoyong, pami teu hoyong mah ulah maksa gitu. Ya, ngan pami istrina nalika dipikah hoyong ku suami nu pertama teh hoyong istrina hoyong mangga. Tapi pami istrina teh hoyong mah tong saya. Tapi dah memang surveinya cinta pertama mah memang kuat duriatna itu. Jadi mata kayak CLBK teh eta hati-hatinya. Kade reunian teh Bu hati-hati Bu ya. Jadi banyak fakta itu. Sering reunian teh. Malah anu sok ngaraos nya. Tapi aya kutunggu naon sagala geunya baheula. Ya lah atas biasa. Sekalawat ieu mah udah ya. Babul kafaati wal khiyari. Masih seputar pertikahan tapi temana enak kafa. Sapatnya kesetaraan. Jadi nan sejajar setara. Kan dinten teh ge ikhwan fiddinnya ada fitrah manusianya. Urang kan pami nikah atawa nikahkeun atawa nikah deui pamagat mah nya hoyong nu kumacik. Nu setara, minimal setara sareng urang. Ya minimalnya pami sareng nu handap kumaha? Nya secara fitrah mah kan alim pami urang statusna misalnya ya kamu ya orang berada nya, orang ngerti kayaknya ya, orang paham kana agama pasti kan ingin pernikahan itu nanti kalau boga jodoh teh tapi minantun teh anu ya setara, selevel. Ya. Apalagi istri ya, istri itu berharap lebih di atas dari kemampuan anaknya itu carogena teh lebih di atas itu ya. Ideal itu wajar kesetaraan.
Nah, sok sanaos kesetaraan ieu kadang dibawa-bawa karena nasab. Ya, nasab kan manusia itu ditikah istri karena 4 ya, diantaranya nasab. Tak baheula nya sok aya geuning pami darah biru nya jeung darah biru deui. Jadi orang menak kegeden Raden, biasana nikahna jeung Raden deui gitu ya. Jarang kan Raden jeung nya pejabat aya jeung rakyat, ya, jarang, pasti pejabat jeung pejabat deui. Menak sareng menak deui. Nah, ini Islam kumaha kesetaraan dina pertikahan. Wal khiyari, khiyar mah pilihan. Nah, jadi ketika pertikahan itu boleh memilih. Boleh memilih. Ada dia ternyata aya hadisna, hadis dihanap muka hiji mah dhaif hadisnya. Wa Ibnu Umar katampi Ibnu Umar radhiyallahu anhu mugi Allah mikaridho ka anjeunna duaan qala sasauran qala Rasulullah sallallahu Rasulullah sallam ngadauh al-arabu orang Arab ba'duhum sabagianana akfa ubadin sabanding jeung sabagianna deui. Pokona Arab jeung Arab mah setara. Berarti mun Arab jeung non Arab teu setara nya. Ajam teh kan selain Arab itu mana ajam. Jadi kita itu bukan orang Arab. Jadi mutkeun riwayat ieu mah untung dhaif hadisna ya. Ya, tapi sebagian orang mungkin menganggap ya hadisnya sahih. Ya, mata kapun tanya di Arab itu wanita Arab nggak boleh ditikah oleh selain Arab. Tapi lamun laki-laki Arab boleh menikah selain Arab. Mata kebanyakannya orang Arab istrina non Arab. Tapi pami aya teh orang non Arab istrina asli orang Arab. Jarang kan? Nah, karena mungkin ada tadi pemahaman yang Arab itu lebih tinggi daripada non Arab gitu ya. Sehingga kadang pun tanya berlebihan mah tidak boleh ditikah. Mending wae keun bae teu kawin daripada statusna turun. Jadi Allah robu ba'duhum akfa ba'din, orang Arab sebagianana setara sadarajat jeung sebagian nusane. Jadi sama Arab rek Arab mah rek Arab lagi sarua. Berarti kebalikanna upami jeung lain Arab. Nah, kayaknya padahal kalau kan jelasnya inna akramakum indallah atqakum. Sesuna paling takwa di antaranya itu yang paling mulia teh paling takwa. Wal mawali hamba sahaya. Mawali teh mantan hamba sahaya. Ba'duhum sabagianana akfa ubadin salepel jeung sabagianana. Jadi pami hamba saya mah levelna teh jeung hamba sahaya, tidak dengan orang merdeka. Ya. Illa haikun kajaba tukang dukun au hajjamun atawa tukang bekam. Jadi orang Arab lamun tukang bekam, tukang ngadukun itu derajatna jadi turun. Maksudna mah teu meunang dikawin. Berarti kan di sini hadisnya ya dohirna ngajelaskeun ayana perbentenan status sosial. Ya, status sosial. Nepi ka orang tukang bekam ya, itu dianggap rendah. Ya, dianggap rendah. Ya. Tapi untung ya hadis nantinya teu sahih. Lamun sahih. Ya. Ya. Tapi memang fakta ya kan bedanya deui kayeuna memang Timur Tengahnya Saudi Arabia itu seperti itu. Jadi nggak bisa perempuannya itu ditikah. Sok sanajan. Kan di ya Dr. Abrahman lah pernah bercerita ya. Jadi ketika jadi hanya teh gaduh rencangan usaha di Arab ya. Bahkan pengusaha sukses lah ini kaya. Terus garwana teh ngantunkeun ya tanalika jamaah umroh ngalangkung ke tempat nya Ustaz Abrahman teh nguningakeun tah cenah dia teh gaduh rencangan ya dia orang kaya
cuma bukan orang Arab. Isina ngantunkeun. Tapi duwi ka harita mah can tiasa kenging garwa. Duwi ka di ya bilih gitu di orang Indonesia nu bade cenah nya. Jadi sulit ikhwan fillah. Sangat sulit. Padahal anjeunna di Arabna tos puluhan tahun terus bisa bahasa Arab, pinter bahasa Arab mah teh da. Muslilah di ditu meureunnya. Ya, tapi untuk mendapatkan istri orang pribumi, orang Arab itu sangat susah. Nah, jadi karena mungkin aya anggapan, ya hadisnya dianggap sahih. Memang orang Arab memiliki kelebihan, keutamaan karena Rasulullah orang Arab, tapi kan bukan berarti ada pembatasan, ya, dina tapi budaya itu seperti itu. Tak di Saudi kan banyak perempuan-perempuan yang puntennya teu nikah, ya, karena ya, jadi padahal sanes henteu ieu nya, tapi ya tadi karena tadi mempertahankan ya eta tradisi. Jadi kudu jeung orang Arab deui, kadang kudu salepel deui jeung lain sebagainya gitu kan. Ya, jadi ya mun kitu mah atuh naon beda nanya urang sareng punten orang-orang jahiliyah, karena kan karakter jahil itu al-fakhru bil ansab, suka mengagung-agungkan tuh turunan. Kastanya karena pami di India mah lebih parahnya, ada kasta rendah, itu kan tidak boleh kasta ini nikah sareng ini tuh. Ya, ada kasta Brahma, kasta Sudra itu kan ya naonnya. Kesatria kan itu kan ada level-level ya. Ini kasta ini nggak boleh kesini, ini nggak boleh. Wa fi isnadihi rawin lam yusama dina sadada ya rawi anu teu dikenal. Wastan karuh Abu Hatim, bahkan hadisnya dianggap mungkar ku Abu Hatim. Walahu syahidun indal Bazzar, tapi aya anu nguatkeun dina riwayat Imam Bazzar an Muad bin Jabal, ti Muad bin Jabal. Jadi sajabi Ibnu Umar hadisnya ge katampi ti Muad bin Jabal, tapi bisanadin munqati' sanadna putus. Jadi cindakna hadis ieu teh dhaif. Islam teu ngajadikeun ukuran nya dina pertikahan teh nyata nasab atawa status sosial, ya. Jadi sok sanaos punten orang Arab memiliki keunggulan dina bidang tertentu, tapi lain hartina membatasi diri. Tapi kata kengeng berkeluarga sareng non Arab. Lamun kitu mah atuh wah Islam moal nyebarnya. Nah, maka kumargi hadis ieu dhaif, maka hadis ieu tentu tiasa dijadikan dalil. Bahkan sanes kasaurana Nabi alaihi suatu wassalam. Buktosna naon Rasulullah tidak membeda-bedakan status hadis dihanap tah. Wa an Fatimah binti Qais, katampiti Fatimah binti Qais. Fatimah binti Qais itu orang Arab. Bahkan pamininggal keturunan mah Quraisy. Kan Quraisy teh kabilah Nabi, suku Nabi. Ya, ini orang-orang yang hebat. Jadi karuhuna teh nah leluhurna teh orang-orang yang cerdas, para pemimpin, orang yang menjaga kehormatan. Nah memang di henteu-henteu para ibu gen itu berpengaruh sih, ayat terah. Biasanya kan para pemimpin nu areuna teh itu mun ditarik kalau itu biasanya punya gen, punya terah kepemimpinannya. Jadi pami aya jalma pinter cerdasnya itu bisa nurunkan deh, walaupun teu ka anakna ka incuna atau engke suatu saat mah ka kauyutna. Siga hayam ge sama, hayam pelung domba ge sama, ya. Pika usah domba di mana nalika kapungkur keur anomna kana hayam pelung teh di teangan ya, hayam juara di teangan sanana kaluhur karuhuna. Mulai hayam teh teu sangeunana. Mun hayam juara mah kedah terahna ka mana ieu sanana teh? Oh ka dieu tah ieu turunan juara. Incuna ditu. Jadi ada terah, ada kepemimpinan. Ya, tah Fatimah binti Qais ini kategori orang hebat, kastana mun kastamanya tinggi. Tapi ternyata ku Nabi anjeunna dipiwarang nikahna ka Usama. Ari Usama teh mantan hamba sahaya. Putra Zaid, Usama bin ari hamba sahaya kan tadi levelna jeung hamba sahaya. Wal mawali baduhum akfa badin. Hamba saya mah mantan salepelna jeung hamba. Berarti jeung orang merdeka level enggak? Kan? Tapi tinggal Rasulullah
anan nabiyya qala laha sayyidina nabi sallallahu kantos sasauran ka Fatimah inkihi Usamata sok kawin ku anjeun Usama. Pami telepat mah ieu teh dina riwayat sanes mah Fatimah teh kantos nyuhunkeun saran aya 3 anjeunna teh dilamar ku 3 Muawiyah Usama jadi hilap deui nya cek nabi teh ari Muawiyah mah pakir solehna mah soleh cenah pakir duitan artosan hari itu mah cenah gede ambak mah mau we tongkat tamun badege Usama. Nah, jadi Fatimah binti Qais orang ini levelnya namanya menak lah ya, orang mah darah biru mun aya namanya cek bahasa orang mah jadi gegeden gitu nya inohong tapi nalika anjeunna nyuhunkeun saran ka nabi milari caroge teh ternyata nikahna ka Usama. Anu Usama teh mantan hamba saya. Kenapa pilih Usama? Nah, tadi karena punya kesolehan, kelebihan. Nah, jadi panginten jadi dalil ikhwan fillah rahimakumullah kanggo ieu hadis di luhur nya. Jadi hadis di luhur mah seolah-olah syarat pertikahan teh kedah al-kafaah kesetaraan padahal itu bukan menjadi syarat. Nah, itu sawios urang beda kabilah ya, baheula kan aya ceritanya ketika perang bubat teh teh dia pitalokan dipikoh hoyong ku Gajah Mada ini itu kan Jawa sareng Sunda kan punya cerita ya ketika temenang orang Jawa nikah ka orang Sunda atawa sabalen matak baheula sok nepi ka ayeuna aya jalan Jawa di urang di pami di Sunda kan nggak ada jalan-jalan nami penguasa orang Jawa. Ayeuna aya da baheula mah teh kasup aya jalan Pajajaran di Jawa. Ya aya ge kan di dieu mah Sumatera, Aceh. Ya, jalan Jawa belah dia. Maksudnya komo naon? Tokoh-tokohna kan nggak ada. Kasarua di urang ge di Jawa teh aya jalan Siliwangi Kian Santang Kapung Kurma karena tadi awalnya karena peperangan bubat nu luar biasanya jadi ngawariskeun keturunan padahal justru Islam lahir teh keur ngahapus perbedaan kastanya mata ukuranna naon atuh kamuliaan mah inna akramakum indallah padahal kahoyong urang cik kahoyong urang teh urang jadi orang Indonesia urang kahoyong hoyong jadi urang naon urang teh orang Eropa menurutnya mancung bodas jangkung banyak itu kahoyong mah mau jadi orang hoyong jadi orang Sudan jadi Senegal Afrika kan nggak mau kan nah atas itu mah sudah qadarullah takdir Allah mata standar Islam naon katakwaan inna akramakum indallah atqa asok tinggal ikhwan binnya dianalisa ke para ulama ikhwan binnya ya. Imam-imam ulama-ulama besar yang memberi kontribusi yang luar biasa kepada penyebaran sunnah Nabi itu bukan orang Arab asli. Imam Malik itu bukan orang Arab, bukan. Imam Bukhari orang Rusia. Imam Abu Dawud, Imam Tirmidzi, jadi hampir sadayana ulama hadis itu bukan orang Arab. Anu ayeuna namana dikenang ini. Hampir 70% bukan. Ayo orang Arabna ka mana? Orang Arab itu banyak jadi pejabat jeung pengusaha tiba baheula ge. Bukan. Imam Bukhari itu bukan orang Arab. Imam Malik bukan. Yang maksudnya bukan asli trah Arab, bukan, dia orang Persia. Ya karena orang tuana kan Persia, ya, masuk Islam, boga budak. Nah, jadi artinya nyalah orang ulah terlalu kecil hati walaupun bukan orang Arab, orang boga punya pres. Dia anu kada yang nganggap turunan Arab, turunan Nabi, itu ngerasa bangga kan. Habib urang kan itu plusna ka
Karena Nabi itu ngerasa banget. Da jama muliana ku diajar. Ku kaso solehan. Ya, baheula ge orang Arabnya sok eta. Baru jadi ulama, maksudnya terbatas. Abu Hanifah sabuan. Ya, Abu Hanifah, Imam Malik, ya, Imam Ahmad ge telepatnya. Imam Syafi'i itu terharap gitu ya. Abu Hanifah bukan, Imam Malik, Imam Bukhari, terbut juga Imam Nasai, Imam banyak lah. Jadi hampir 70% lebih ulama-ulama yang luar biasa. Itu non Arab. Kalau buat orangnya banyaknya ulama-ulama Indonesia ya yang yang biasa. Jadi jadi ya buktos. Jadi Allah mah ya nilai kajamate sanesku status turunannya gitu nya. Nah, orang turunan kiai ulama karuhun urang misalnya Syekh Kabir ini. Syekh anu ari urangna kedul mah. Kedul, nya ge urang punya trah, ya trah ulama, ya trah pemimpin tapi kedul. Hoream hayangna teh ulin. Moal jadinya. Waduh beda. Kudu diajar al ilmu bit ta'allum. Ilmu mah kudu diajar. Atau kalau ngangkatnya Imam Bukhari, so, namanya selalu di Abu Hanifah. Ya. Banyaklah pami dicatat mah. Tata pangitanya ikhwan fiddin rahimani wa rahimakumullah terkait babul kafaah. Insyaallah ke kapayuna babul ya. Mudah-mudahan agak manfaatna kanggo urang sadayana. Aqulu qouli hadza wastaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.